Aya tuh sopan ieu jelema mik masjid nepi ka disumputkeun. Cik atuh singga pikiran mik masjid teuing mah. Tong nepi ka kitu teuing. Pak Ustad. Naon sia? Berarti kumararane sia mik teh nya. Astagfirullahaladzim. Mik naon Pak Ustad make nanyakeun ka Abi. Astagfirullahaladzim. Iya Kang, Abi teh mete bade adan di masjid. Mikna teu aya. Hapunten abinya Kang, Abi teh mete nuju emosi. Mangga tukangnya Abi mah rusuhnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lain naonnya bisa mik masjid bisa gitu bisa leungit yang asa tulang ajar jelema teh goblok teuing. Ya pewang bantuan lah jeung Ayo atuh ayeuna mah ya tutup usahana. Lahing mah. Haji. Iya. Naon ari si Ustad? Naon? Pak Haji, ieu teh Abi teh mete bade adan di masjid, Pak Haji. Mikna teu aya. Ieu teh kayak punten sanes nyangka ka Pak Haji mah Abi mah kurna rasul gitu Pak Haji. Hap. Ya, Ustad. Naon maksudna? Leungit mik eueuh mik di masjid make jeung nanyakeun ka Pak Haji anu genep kali mu ngajina. Naon arek mitna? Arek menyebarkan hoax. Haji, punten sanes mitna, sanes nyangka ka Pak Haji. Atuh naon make jeung pan bareng loba jelema oge make jeung ngudak Haji Mayung. Naon maksudna? Ustad geus mitna ka Pak Haji. Lamun carana kitu. Sanes mitna Pak Haji. Abi teh balas minggu kaget mik teu aya. Sugan ieu mah sanes mitna naroskeun. Ayeuna urusan jeung Haji Mayung naon? Urusan jeung Pak Haji Mayung naon? Berarti Pak Haji Mayung dituduh nyokot mik di masjid secara tidak langsung. Pak Haji, kayaknya salah sangki. Abi mah sanes nuduh Pak Haji naroskeun Pak Haji. Apaan tadi oge geus diomongkeun. Lamun Ustad teu nuduh ka Haji Mayung, naon make jeung nanyakeun ka Haji Mayung? Berarti Ustad teh geus nuju. Oh, pocok Ustad teh kieu. Oh, berarti ieu mik dipauk Haji Mayung. Mik dipauk Haji. Sanes. Pasti ieu kieu. Sanes kitu Ya Pak Haji. kieu. Pasti ieu Astagfirullahaladzim, ya, Pak Haji. Ustad naon maksudna? Kan loba jelema teh anu urang ditu urang dieu makna make jeung nanyakeun ka Haji Mayung. Ya, ada nya cepuing oge. Kang, maknya atuh Pak Haji abi nyangki ka jalmi anu terhormat. Mungkin atuh Pak Haji abi oge. Yo, lamun Ustad nepi ka nuduh orang terhormat, yakin Haji Mayung bakal ngaju atuh ka kepolisian. Nuduh eta nuduh. Kamana kan kehormatan Haji Mayung anu genep kali mu ngahajina ahli pakari sodako, ahli berjamaah, lamun dituduh nyokot mik. Atuh ti dituna. Abi ge da atuh percanten atuh. Ngelakukeun kitu mah yo cege Pak Haji mah mungkin cek abi oge. Berarti ieu mah beur Ustad mah ukur nanyakeun gitu meureunna nya. Mun kumaha ngumpul gitu Pak Haji. Ayeuna ku Pak Haji dijawab. Nya Pak Haji dijawab ayeuna. Pak Haji teu apal dina naon. Jeung eueuh gunana, eueuh paedahna lamun Pak Haji nepi ka nyokot mik. Dikamanakeun harga diri. Dikamanakeun. Wah atuh. Pak Haji, punten pisan. Yo dengekeun Tad. Pak Haji orang bijaksana Tad. Kade atuh. Yo nu ngaranna jelema aya kasalahan bakal dimalu. Kon nu ngeus ngan kade. Pingkeun deui ulah sampai ka kitu. Pak Haji, ayeuna mah teu kudu mah tadi hampuran Pikachu judul teu kudu lah, teu kudukeun bae dihampura dimaklumi lah ku Pak Haji tah kitu. Iya, Pak Haji. Kumaha. Iya teh nya. Ingat ngamak nya Pak Hajinya. Iya, pan geus dimaklum atuh teh tadi oge nya. Bukti eta anu ngamain naon Pak Haji? Dengekeun Ustad cek ti tata ge geus dihampura ku Pak Haji. Nah, make jeung neangan perkara deui. Siap gara-gara nama. Yuk dengekeun. Yo dengekeun heula Ustad, dengekeun heula. Si ieu teh si Degul teh jeung si Redi teh sok resep karaokean. Modon. Ieu make jeung nginyeum mik ka Pak Haji sia teh naonan eta teh. Ulah sok kitu-kitu deui sia teh Degul. Redi. Teu sopan si teh make tajwid si teh boga akhlak si tara Raja TV. Moke jeung kudu nginyeum mik ka Pak Haji. Ieu mah Ustad, si ieu teh Pak Haji bieu tarik mikeun mik. Pak Haji teh ka maneh teh bisi eker karaokean teh kitu. Tah aya mikna teh yo. Yo hampura ya Pak Haji. Ngan padahal da dasarna. Aing mah make jeung sia mah jauh gara-gara. Nah, gara-gara itu balik lagi ini kadar itu. Kunci itu kan itu setan. Itu. Yo. Gade, insyaallah.
Eta mah barudak si Degul sok karaokean pan nginyemi ka Pak Haji cenah arek boga lagu naon Jubaedah cenah lagu naon. Oh, gitu tadinya. Bakatnya barudak zaman ayeuna mah da geuningan apa Ji? Pan barudak teh resep lagu Jubaedah jeung lagu pasrah atuh mah kumaha. Kenelah ngamaklum. Maklum Ustaz ge mun. Mangga tuh Pak Hajinya. Hapunten ya abinya. Masuk Assalamualaikum. Masuk. Kade, ya siap. Waalaikumsalam. Aduh, aing eta bekejuk nol da mik teh urang aja sekeuh woi. Teh, ieu kumaha nya euy? Ieu bakal jadi reaksi ieu geura si Ustad di beja-beja ka batu. Aduh, kumaha nya euy? Aduh, ieu si Degul. Aduh, ka mana si Degul teh ieu teh? Ah, aing mah euy. Aja si Degul ieu kudu tewakeun si Degul ieu mah ieu mah ieu. Kudu beunang heula si Degul ieu mah ieu euy. Bisi di beja-beja ieu mah. Lain itu asa bingung aing teh ieu teh nginjem henteu mik teh kumaha ieu Haji Mayung bisa ka urangkeun Bingung ampun Ustaz Punten ya. Eta teh anu dicarioskeun tadi ku Pak Haji Mayung teh laras. henteu abi mah teu rumaos Terus mau sakang nya? henteu abi mah Bios percanten ka Kang percanten. Oh. Mun eta mik bade dicanak atunya. mangga Kieu Kang alhamdulillah ieu Gusti heksa kedap deui teh takbiran. Alhamdulillah abi teh tos reuas mik teh aya di masjid cik abi teh. Alhamdulillah ayeuna mah pangenten takbiran teh aya mik. oh mun kitu Mangga atuh abi mah bade kantun ka masjidnya. mangga Mangga yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz benernya euy ngaran Haji Mayung nyekot mik di masjid teh gelo ieu mah lah ya Pak